Assalamualaikum. Salam. Sampurasun. Sampes. Aduh. Nuju naon Kang ngalamun wae Kang? Punten nya. Nah, punten damang tuh. Alhamdulillah. Nah, jujur ieu we ningal pare teh tuh. Ningal pare ieu kunaon parena kitu Pak mun ipis kieu jeung pare teh. Aduh, teh ana teh surhama. Surhama. Nya ama pertamanya ama ieu hileut. Kadua man hama borit, katilu hama kungkang, kaopat hama manuk, katilu lima bolokono na bolokono. Bolokotono. Oh, lima. Aduh, macam-macam hama teh teh teh. Aduh, itu itu mah modal teh agung, modal ah itu we sih aduh balik kieu. Janten parena itu ipis. Nuju nuju gering minangkana mah teh mah nya. Teh itu sama teh wa. Sama teh aduh itu imutan wae dah. Itu imutan pare aduh awon. Ah tong diemutan teuing ge Pak. Dan memang ieu mah kan alam namina ge ai bapak mah atuh. Katingal teh bapak mah ngalamun wae dengan katingal teh. Tapi saya modal ageung, tapi teh sirah lieur aduh. Aduh, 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 aduh. Ini parah nih.